lagu bubuka Kidung Sinar Pusaka Putra anu digelinangkeun ku Mama Hati. Oke, lagu anu salajengna, lagu anu kadua, oke lagu katilu, oke aya lagu Kemang Gadung, oke diteraskeun kana Wangsit Siliwangi. Mangga anu menurut lagu Wangsit Siliwangi, atur kitut-kitut kitu nyata. Urang Cipasir sadayana, oke khusus ka urang Cipasir, oke di luar daerah Cipasir. Alhamdulillah tiasa patepung lawung pamong jeung dina ieu tempat. Alhamdulillah salam silaturahmi kasadayana ti bapak-bapak ibu-ibu teteh-teteh sepuhan nomor kali oge anu sami-sami nyakseni sami-sami nonton tunya oge ka urang Ciparua oge ka urang Gunung Gelis ka urang Cibeusi Araraya gitu nya mohon oge ka urang mohon sadasana dina lagu Wangsit anu biasa dina lagu Kemang Gadung diteraskeun kana Wangsit Siliwangi. Maka nyangakeun laguna atuh nampi perangkona alhamdulillah tos katampi pamugi anu dipasikeun ku anjeunna cing kagetesan Allah Subhanahu wa taala. Maka nyangakeun dina lagu Kemang Gadung diteraskeun kana ulang Wangsit Siliwangi anu bade digalinangkeun ku Teteh Lis. Wilujeng wengi wilujeng ada pru sor